Tali jeung eta Satpol PP Sumedang Turta Panwaslu Sumedang nartibkeun alat peraga kampanye di Leuweuk Sumedang nincak tengah peuting mangkukna. Satutas nyorang apel penartiban pengamanan APK Pemilu Cabup jeung Cawabup Sumedang di alun-alun Sumedang, Panwaslu sarta Satpol PP memeres spanduk atau APK timang pirang calon di sajumlahin jalan. Tim gabungan Satpol PP, Bawaslu jeung Polres Sumedang nartibkeun alat peraga kampanye atau APK Pilkada tahun 2018. Eta APK boh ti pasangan calon Bupati Sumedang boh pasangan calon Gubernur Jawa Barat dilaanan di sababaraha tempat. Prak-prakan ngalaanan alat peraga kampanye atau APK teh dipaju nincak mangsa tenang atau pungkasna prak-prakan kampanye dina tengah peuting mangkukna. Kepala Bidang Ketertiban Umum dan Ketentraman Masyarakat Satpol PP Sumedang, Engkos Koswara ngebrehkeun, Satpol PP ngabawegan Bawaslu Sumedang, lebah nartibkeun APK nu masih dipasang di mangsa tenang. Sumedang Selatan dan Utara, jadi mereka juga mengikut sertakan Panwas Kecamatan dalam kegiatan penertiban APK ini. Diputuskan bahwa pada menjelang masa kampanye berakhir akan diadakan penertiban alat peraga kampanye. Penertiban anu dipitembean poe ieu bakal dilakonan kalawan mayeng dumasar kana zona tapi ka sakumna Leuweuk Sumedang henteu dipapaesan deui ku alat peraga kampanye atau APK. Diki Guntara, Bandung TV.